Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhirahu 'alad-dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma rabbi israhli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma amir lisani bi dzikrika wa khasatan. Allahumma ij'al nafsi mutma'innatan tu'minu bi liqa'i wa tardha bil qada'i. Bismillahirrahmanirrahim. Ya jamilni ya badi'us samawati wal ardi ya dajjalali wal ikram bil fasahati wal balaghati wal bara'ati wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli birifatin rahmatin rahmatin thumma talinu juluduhum wa quluhuhum ila dhikrillah. La ilaha illallah la mawjuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah la ilaha illallah la maqluba illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkalna 'alallah la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'adzim. Astaghfirullahal 'adzim, astaghfirullahal 'adzim, astaghfirullahal 'adzim wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasudul khaira illallah. Masyaallah la yasribu su'a illallah. Masyaallah wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'adzim. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Langkung tipayun urang sadayana sasarengan muji syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah urang sadayana ku Allah dikudratkeun, diiradahkeun, ditakdirkeun ku Allah kempa dina ieu tempat anu mudah-mudahan dimulyakeun ku Allah kalayan ngajantenkeun wasilah kana kenging rahmat, ridho, magfirah sareng surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat sareng salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka panutan alam yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge tegakantun kepala keluargina, sahabatna, tabiin, tabiatna, dugi ka urang sadayana. Dahudahan urang sadayana diangkan umat mantena. Amin. Ya Allah, ya Allah. Amin. Para ibu sadayana, alhamdulillah dina pengaosan ayeuna
Alarasan bertepatan sareng kaping 12 mulud bahkan ayeuna teh dinten Senin. Anu mana ieu 12 mulud dinten Senin dilahirkeuna makhluk anu istimewa, makhluk anu luar biasa, afdalul makhluqat. Pangutamina makhluk afdalul anbiya, pangutamina nabi. Abdalul Mursalin pangutamina utusan Allah nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangka kuhalna sakitu urang bil barokah supados urang sadayana diangkan umat anjeuna, diangkan kenging syafaat di yaumul qiyamah. Kota Mekah sareng kota Madinah, kota yang sangat aman, kota yang sangat subur, bahkan disebut nage baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, sabab dina eta tempat antara kota Madinah sareng Mekah aya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka supados negara urang, kampung urang aman, maka solusina hadirkeun baginda Rasul kunyeurkeun ngaos shalawat. Numawi alhamdulillah neme urang sadayana parantos sasarengan ngaos shalawat, ngaos adaiba, ngaos berjanji, ngadoa sasarengan dengan harapan ya Allah abdi sadayana rumaos salat cantiasa khusyuk, amal cantiasa ikhlas, tapi abdi gaduh kayakinan ku syafaat baginda Rasul abdi sadayana bakal kenging rahmat sareng ridho Allah. Abdi gaduh kayakinan ku kanyaahna rahman rahimna Allah, ku welas alisihna baginda Rasul, urang sadayana nu hadir di tempat wabil khusus sim kuring nu nyariosna seueur pisan dosa, seueur pisan kalepatan sareng kaawonan, tetapi dengan syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah urang bakal selamat tina siksa neraka Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ibu sadayana anu kusim kuring dipihormat, kalayan mudah-mudahan ku Allah dimulyakeun, keabdolan ngagungkeun karena hari dilahirkeuna junjungan alam makhluk teristimewa yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Numawi saur Kanjeng Nabi, man azzama maulidi sallallahu alaihi wasallam kuntu. Baginda Rasul itu adalah anugerah dari Allah. Lahirna baginda Rasul adalah anugerah bikin urang sadayana ti Gusti Allah. Mangka kuhalna sakitu ceuk Allah falyafrahu. Mangka bulan maulud ayeuna aranjeun kudu barungan. Barungan teu, Bu? Bingah? Alhamdulillah. Naon sababna make kudu bingah dina bulan maulud? Sabab dina bulan ieu lahirna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nembongkeun cara kabingahna ku jalan naon wae? Ku rajin bebersih, ku nyeurkeun maca shalawat, nyeurkeun ngalaksanakeun sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Numawi ketika Allah nyiptakeun nur cahaya baginda Rasul, tina eta teu aya sanes eta harta teh kanggo ngayakeun acara muludan, mangka saur Abu Bakar As-Siddiq eta jalmi teh bakal sasarengan jeung kami di surga. Hoyong sasarengan jeung Abu Bakar di surga. Anu mana para ibu sadayana sahabat Abu Bakar sahabat sababna? Sabab Abu Bakar ketika anjeunna gaduh harta, sadayana hartana dipake ngagungkeun Rasul, dipake perjuangan Islam, nusahinggakeun jeung Abu Bakar Siddiq jaminan pikeun jalmi anu ngainpakeun hartana, nyodakokeun hartana pikeun acara muludan, mangka eta jalmi bakal disarengkeun jeung kami di surga tanpa dihisab jeung tanpa disiksa. Amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahan kurang aya di belakang bendera Abu Bakar As-Siddiq golongan jalmi-jalmi anu lebet ka surga tanpa disiksa jeung tanpa dihisab.
Kecelakaan kedua tina Nur Kanjeng Nabi teh ngecelak janten Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab. Anu mana Sayyidina Umar ge sami makomna ceket Sayyidina Abu Bakar. Bahkan saur Sayyidina Umar man azoma mau agama Islam teu kudu tebih-tebih dongkap ka Palestina melawan Israel. Ramekeun we pengajian, hadiran tempat ngaji, hadiran tabligh akbar di mana we salagi urang sehat mah itu sami sareng geus ngahirup-hirup agama Islam. Itu jalan urang ngagungkeun Rasul itu sami geus ngahirup-hirup agama Islam. Kecelakaan anu katilu ngecelak janten ruhna Sayyidina Utsman bin Affan. Anu mana Sayyidina Utsman adalah mantuna saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur Sayyidina Utsman dugikakeun anjeunna nyarios kieu, man anfaqo dirhaman ala qiraati maulidi sallallahu alaihi wasallam pakaanna ma syahida ghazwata Badrin wa Hunainin. Sajalmi anu ngainfakkeun hartana abdi mah cenah teu bisa masihan artos kanggo muludan. Abdi gaduh beas. Abdi teu gaduh beas, abdi gaduh tanaga. Abdi teu bisa teu mampu teu boga tanaga, abdi boga pemikiran, boga ilmu. Pokona mah reku harta, reku tanagi, reku pemikiran, gunakeun tanagi pemikiran jeung harta eta kumaha carana suksesna acara muludan, kumaha carana suksesna ayeuna diayakeuna bacaan shalawat ngagungkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur Sayyidina Utsman mangka eta jalmi teh sami sareng bakal dipaparinan pahala ngiring perang Badar jeung perang Hunain. Ari urang ngiring teh perang Badar. Perang Hunain atuh boro-boro nya can hirup urang na ge. Narasa teu? Jaman kapungkur, mata pahalana tapi tiasa kenging. Carana naon? Tasarupkeun harta urang, tasarupkeun tanaga urang, tasarupkeun pikiran emutan urang, pikeun ngayakeun mulut urang. Kecelakaan anu kaopat netes janten Sayyidina Ali karramallahu wajaha. Bahkan Sayyidina Ali sami mantuna saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan saur Sayyidina Ali, man adzama maulidi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan li qiraatihi la yakhruju minad dunya illa bil iman. Sajalmi anu ngagungkeun ka Rasul, tuluy anjeunna teh janten sabab kana suksesna acara ngagungkeun ka Rasul. Mungkin bu di tempat masing-masing ketika urang ngayakeun muludan aya anu ngadamel panggungna, aya henteu? Aya nu masang listrikna, aya nu masang sona, aya nu ngamparkeun karpetna, aya. Aya nu bagian masak bahkan eta mah. Datang panghelana nu tukang masak mah balik pang panerina da beberes. Ngan dahar pangwaregna biasa mah. Dukas tape, dukas sokoream ngadahar. Pokoknya mah jadi sabab. Aya anu tukang naon dina acara muludan teh, aya anu ngisi acarana. Ya, aya anu kitu. Pokoknya mah supaya meriah ieu muludan rek jadi tukang naon wae. Kajeun teuing urang jadi tukang beberes nyandakan sampahna supaya bersih eta tempat teh sabab ieu tempat teh dipake ngagungkeun Rasul. Kitu. Niatan ku urang pada melanaon wae ketika di eta tempat rek dibacakeun shalawat, ketika di eta tempat rek dibacakeun sejarah kisahna baginda Rasul, mangka urang kudu jadi sebagian dina eta acara. Walaupun urang sebagai jalmi tukang beberesna, bebersihna, tukang kokotorana we urang teh, boa-boa eta anu bakal meunang syafaat Rasul teh belum tentu anu tampilna mah meunang syafaat. Boa-boa anu tukang masakna, nu ngabersihan daging hayamna, nu ngabersihan naonna, peujitna, leres teu? Nu masak nu mehongna, leres teu? Nu tukang nyupirna, nyupir teh maksudna nyuci piring, nya. Nu tukang ayeuna naonna, ngala awina jang panggung, nu tukang nyandak. Naon sababna? Sabab
nu sodako ge ari eueuh anu ngadaharna nama teu jadi pahala. Oh, boga pahala ngadahar pamere ti batur. Kan ulun bisa mah ulah hayang dibere wae punya. Sakali-kali mah kemah mere. Tah, ieu pusing kuring bade dibere. Ada hayang Quran, hayang kerudung, hayang kue, oh. Hayang naon bu pilih? Hah? Ulah hayang lumasihana, hayang lebogana, lumasihana mah. Hartos, sep duit punya. Nah, sadayana istri pasti resep kena bunga, kena kembang. Mata etate tidak kecelakaan baginda Rasul. Mata kurang kudu cinta kena tanaman, kena kembang-kembang. Etate diantawisna anu dicintai ku Rasul. Tina tetesan cahayana baginda Rasulullah. Kecelakaan anu kaopat, jantan bangsal. Apa bangsal tuh bu? Bangsal teh beas gitu. Mata pare. Urang teh tina pare nya ti payun tos dijelaskeun nya urang teh ti sawah nya hartos henteu lumawi para ibu sadayana hayu urang sasarengan naon dina muludan teh bu kahiji urang kudu memperbaiki akhlak sabab Rasul dina dakwahna memang seseueurna di kota Mekah jeung Madinah tetapi dugi ka urang dugi elmuna. Urang syariat bisa praktekna wudu, praktek sholat, bacaan wudu, bacaan sholat, apal syarat jeung rukun, tiasa ngos Al-Qur'an, eta teh ti ditu ti saha? Ti Rasul, ku Rasul dikasahabatkeun, kurma dakwahna teh sakampung sakampung. Sana ieu kampung Nagrak, Nabi Ibrahim, kampung Cigombong, misalna Nabi Hud, kampung ayeuna Pajagan, misalna Nabi Lut. Jadi sakitu we salingkupan. Komo Nabi Adam kaum nana teh umat nate sakeluarga. Tapi cek Nabi Adam lieur cenah sakeluarga ge. Sabab budakna para sea, parebut kulit. Maksud parebut kulit teh peda Habil jeung Qabil, la budak jeung Iklimah kitu kan nya. Ari Habil kan meureun panginten kulitna rada hideung kudu kawin jeung Iklimah anu kulitna bodas. Ari Qabil bodas kudu kawin jeung la budak anu kulitna rada hideung si Qabil teh alim kudu kawin kan hideung cenah kena budakna jadi belagu si Allah ketika arek salat disiapkeun anggoana disiapkeun tempatna disiapkeun ayeuna seseungitanana itu berakhlak ka Gusti ketika Allah manggil adan buru-buru ngalaksanakeun salat itu panggilan Gusti Allah berakhlak ka Allah kadua urang kudu berakhlak ka sasami makhluk Allah kepada jalmi katilu urang kudu berakhlak kasalian ti jalmi kasasatoan jadi kasasatoan ge ulah peda sireum dipaehan ditines komo diduruk mah da teu meunang maehan sireum haram hukumna nya eta carana kumaha supaya sireum teu diimah neuneun gula di luar gitu sasapu ge ulah sapekakeun pae bahkan ieu sireum teh kudu di ieu kitu nya diurus lamun bisa mah sabab eta mah dina Quran ge aya surat An-Naml, ari Naml teh hartosna semut sireum. Kaum umatna Nabi Sulaiman anu sunat dipaehan mah cak-cak bu. Cak-cak mah sunat. Cak baheula pernah niupan seuneu Nabi Ibrahim ketika rek ngaduruk Nabi Ibrahim raja Namrud itu supaya gede, matak sunat dipaehan ka ayeuna. Sireum mah teu keng dipaehan. Sapukeun teu keng dipikakeun paeh tau pamé nyapukeun. Dosa nya. Eta mah sireum. Lamun maehan cak-cak kengeng paha pahala. Tah eta urang kudu berakhlak kasalian di makhluk Allah. Aya adab tata kramana. Teu sembarangan paribu sadayana. Komo jeung papada jalmi mah urang kudu aya akhlak. Ngareseuk. Kang lamun urang hayang mulia kudu berakhlak. Lamun hayang ayeuna urang tinggi darajat kudu boga elmu. Komo diimah we tong jauh-jauh urang kudu bisa berakhlak. Ka salaki, ka anak, ka pamajikan, kitunya, ka dulur, ka tatangga. Tuluy ayeuna Abu Jahal, Abu Lahab jeung Rasul. Kata Abu Jahal, Abu Lahab teh penghalang dakwahna saha? Rasul teresep we kana agama teh ngalendahkeun, ngahinakeun. Itu kadang urang wau keneh jeung batur. Komo nu baturna nu beungar? Pokona mah saha nu beungar eta dulur abdi cenah. Jaman teu boga mah teh dulur abdi mun wau ge. Sabab sieun yang diinjem duitna kitu.
jeung batur nu teu aya jeung saseuleur anu sapeujit nya sabeuteung sok tara alakur nya garelo jelema ayeuna mah dituturkeun geus dicontoan ti baheula ge yen teu akur jeung dulur teh siksa neraka kana ka ditarurutan geus nu dicontoan disariksa batur ge harayang disariksa alim teu heuh atuh cing alakur ari alim disiksa mah nya cing alakur hartos henteu. Komo bulan mulut ayeuna. Lamun bulan mulut ayeuna akhlak. Sunah rasul mah sampean katuheula lengkakeun lebet ka masjid, kaluar ti masjid sampean kenca. Lamun ka WC sabalikna. Kayunkeun sampean kenca kaluar sampean. Tah eta teh cinta rasul teh diantawisna ngalaksanakeun sunah rasul teh asup ka masjid. Diantawisna. Tuluy ketika tadi nganggo acuh pandangan katuhula dia sukun pandangan kecahula katuhula sunah rasul mah urang mah kadang sunah eta ge paroho nya nya teu dilaksanakeun itu lamun urang adus mandi osok nu katuhula di banyu atawa nu kecahula katuhula sunah itu sunah rasul bade bobo sok madep ka kiblat nu kangan kiblat kuduna madep ka sunah rasul tanu eta we tong jauh-jauh sunah rasul ulah barau hapeuk barau jigong barau tujuh rupa cenah sunah rasul tong jauh-jauh eta ketika tadi bade ngaos ka dieu ngosok gigi heula atawa henteu kadang sok poho geuna sunah rasul sabab kieu seueur jalmi lisanang mengakui cinta ka rasul siap berani mati untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ari salat sunat tara da geus magrib teh kuduna mah ibu-ibu teh ulah cengkat deui tina tempat salat nepi ka keun salat taubat 2 rakaat sabaraha salapan salat hajat 2 rakaat sabaraha 11 tuluy salat birrul walidain ngagungkeun ka indung bapa 2 rakaat jadi sabaraha 11 sabaraha 13 salat tasbih 4 rakaat jadi sabaraha 17 tuluy qobla isa jadi ingetnya pas datang waktu isa ngagaguan iklan film we kayak geus iklan film salat isa lah buru-buru salat isa teh bisi kaburu film deui geus salat isa assalamualaikum kumaha jeung geus mulai deui can osok aya nu kitu aya henteu heuh kan dia meureun jelemana di dari ayeuna itu itu para ibu sadayana usahakan sada acan bobo usahakan kedah ayah aosan khusus baca almulu gitunya baca ayana solawat naon wae tasbih sada acan bobo komo kedah gaduh abdas teta sunah rasul tong jauh-jauh nya ulang lamun hayang diakui umat rasul mah eta we da ari jalmi ngunung getol ngalaksanakeun wajib mah teu kasebat getol nu kasebat getol mah jalmi nu ngarajin ngalaksanakeun sunah da wajib mah tos kawajiban abdi mah cenah alhamdulillah kitunya salat fardu teh awal waktu rajin abdi mah lain rajin emang geus kawajiban salat fardu mah nu rajin mah dilaksanakeun salat hajat taubat tasbih witir awabin jeung sajabana aya nu teu make ilmu ngobrolna teh alhamdulillah abdi keur rajin ngalaksanakeun tahajud teh siang sareng wengi aya kitu tahajud beurang teu make ilmu ngobrolna kadang mah itu masyaallah kana lam yasalam yakun para ibu sadayana hayu dina tidangat ayeuna urang kudu ngalaksanakeun sunah rasul rek teu bagia kumaha rek teu kudu bungah kumaha urang geus urang kumaha baginda rasul ketika rasul lahir ke alam dunia langsung kharra sajidan langsung sujud nu dipanggil umatna ketika rasul bade ngantunkeun nuju sakaratul maut nu dipanggil umatna ketika di yaumul qiyamah nu dipanggil ku rasul saha umatna piraku rasul geus cinta ka urang urang napi ka sebeleung maka jadikan urang jadi jalmi anu pantas dicintai ku saha ku baginda rasul
Rasul istimewa, Rasul Abdul, nu saenggakeun jaman kapungkur Al Hadewi Abbas manggil tilu tokoh, tokoh kahiji orang Yahudi, tokoh kadua orang Nasrani, tokoh katilu tokoh umat Islam anu dipimpin ku Muhammad Abdu. Maksud jeung tujuan eta Al Hadewi Abbas manggil tilu tokoh maksudna naon? Rek naros siji pertarosan. Pertama naros ka tokoh Yahudi. Hei Yahudi, kuring rek naros ka anjeun. Cingcek anjeun saha anu pantes asup kana surga? Cek orang Yahudi kumaha? Tong waka kuring ditarosna. Tuh tokoh Nasrani heula. Biasa jalan memang gitunya. Lamun diberi pertanyaan pamungmung, lamun ditadahar paheula-heula. Langsung eta Al Hadewi Abbas naros ka tokoh Nasrani. Wahai Nasrani, cek anjeun kira-kira saha nu pantes asup ka surga? Cek orang Nasrani, tong waka naros ka kuring. Taroslah tu tokoh umat Islam anu dipimpin ku Muhammad Abdu. Langsung eta Al Hadewi Abbas naros ka tokoh umat Islam anu dipimpin ku Muhammad Abdu. Wahai Muhammad Abdu, cek anjeun saha nu pantes asup ka surga? Diwalar ku Muhammad Abdu mah, seandainya orang Yahudi jeung kaumna asup ka surga, maka kami umat Islam bakal milu asup ka mana? Ka surga. Ngan seandainya tokoh Nasrani asup ka surga, maka kami ge umat Islam bakal milu ka mana? Ka surga. Ngan seandainya kami umat Islam asup kabe ka surga, orang Yahudi, orang Nasrani tong malilu asup ka surga. Cek orang Yahudi Nasrani teh nahalici cenah. Ari tadi lamun abdi ka surga orang Islam amalilu. Ari ketika ayin orang Islam ka surga orang Yahudi Nasrani henteu naon? Teu ngiring. Naon sababna? Sabab cek Muhammad Abdu, kami umat Islam iman ka Kanjeng Nabi Musa. Kami umat Islam iman ka Kanjeng Nabi Isa. Bahwa Nabi Musa dan Nabi Isa adalah utusan Allah, Nabi Allah, Rasul Allah, lain Tuhan, lain anak Allah. Da Allah malam yalid walam yulad, teu ngalahirkeun jeung teu dilahirkeun. Tapi seandainya ayeuna kami asup surga, orang Yahudi tong malilu, sabab orang Yahudi jeung orang Nasrani teu iman ka baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudna nabi anu kudu diimankeun tina 124.000 nabi. Rasul 313. 25 nabi anu wajib dikanyahokeun naona? Jumlah jeung namina. Kan ayi nabi anu 124.000 mah wajib nyaho jumlahna hukul, Bu. Lamun kudu diapalkeun namina jigana moal kaotakan ku urang mah. Sabab otakna urang loba mikiran ayeuna bayareun. Leres teu? Loba mikiran naon? Resiko. Nya, leres teu? Kan orang Amerika mah mikir kumaha carana bisa naik ka mana? Ka bulan. Orang India mikir kumaha carana bisa nyieun film di mana? Di bulan. Orang Rusia kumaha carana bisa cicing di mana? Di bulan. Orang Indonesia mah mikir kumaha carana bisa hirup tina bulan per ka bulan deui gitu. Harta teu? Batur mah supaya mikir bisa ka bulan, nyieun film di mana? Di bulan. Nyieun tempat di mana? Di bulan. Urang mah mikiran tina bulan ka bulan ge lieur. Bulan ayeuna geus aya satoran deui. Engke satoran di asa dibeberi. Kawokeun ngabangun mah bu kurang-kurangna mah. Ieu teh aya semena. Kabeuli semen can aya geusihna. Kabeuli geusih can aya misalna naonna batana. Geus aya geusih jeung semen. Oh, jang muruhna. Geus aya jang muruhna kitu nya, kurang barangna. Itu beres anu ngaburu jeung bahanna aya nagih di material. Kurang-kurang nama urang memikir ti bulan ka bulan lieur buahnya. Nah bulan tara urang masuk lieur mikir ti bulan ka bulan ge. Maka gunakan etatina bulan ka bulan pikeun ngemutan cinta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu cinta ka Rasul teu? Hoyong dipika cinta ku saha? Ku Rasul hoyong teu? Hoyong. Cinta teu kana agama? Cinta teu kana nyanak agama? Cinta teu ka kiai? Resep teu ka kiai? Resep naon? Resep menta. Maka kuana sakitu nyaah teu ka kiai? Nyaah naon? Nyaah mere. Hehehe.
So, para ibu saraya nanya, kiai-kiai ibu di tempatna masing-masing arurus, nya kiai-kiai geus mikiran salembur, maka urang salembur kudu bisa mikiran kiai setempat-setempat anu geus ngawurukan urang. Kartos teh para ibu sadayana. Amal naon wae jadikeun pikeun ayeuna cinta ka Rasul. Kadua, amal naon wae bikeun eta amal teh jang indung bapa. Gusti, abdi sedekah pahalana jang ibu arama abdi. Bade nu aya, bade nu teu aya. Gusti, maca Quran abdi pahalana sampaikeun ka ibu rama abdi. Gusti, abdi silaturahim pahalana jang ibu rama abdi. Teu kengeng aya amal salian ti jang indung bapa, teu kengeng aya amal salian ti jang ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab para ibu sadayana, aya kisah Sabit Al-Banani anjeuna tiap malam Jumat osok datang ka kuburan jarah lamun bahasa urang. Tiap malam Jumat bade naon? Bade munajat. Anu dibacana naon? Salawat, dikir, tasbih, tahlil, yasin, sapertos kurang we. Ngan dina hiji waktu se Sabit Al-Banani kaboboan. Dina bobona ngipen. Da urang ge osok ka kaboboan mah nya. Ibu osok tunuh tara ka ngaos. Osoknya dapang tenang-tenangna sare di tempat ngaji, Bu. Oh, sim kuring lamun Jumatan khutbah, sim kuring khutbah nya ningali bapak-bapak sarare we. Oh, husnudon we sim kuring teh meureun tenang di tempat ibadah. Da sok aya we tunuh teh nya. Matak hayang leungit bayareun, hayang leungit ka pusing ka susah, datang ke tempat ngaji, geus sok. Di tempat ngaji mah meureun aya cai teu. Aya. Oh, sumahal do lah teh hayang aya-aya teh nya. Itu sok ka tempat ngaji mah sok bungah, Bu. Simkuring jenuh liur ngawuruk we santri ningali wajah santri langsung cager ku ngawuruk mah geus ngawuruk aya deui we ngawuruk deui we kitu geura sok kitu Bu urang teh liur di mah teh loba masalah ngaji aya di masalah ngaji di teh aya tempat ngaji oh tempat ngaji urang ngajakeun ngaji kumaha we carana tah Syekh Sabit Al-Banani ge kaboboan dina impenana ngimpen bahwa ahli kubur teh kabebaran kitu deui harudang deui bari nganggo acuk angguan bodas, seungit, garelis, karase, bari nyarandak hidangan. Lamun hidangan mah mun basa ieu mah meureun sasajen nya. Aya sagala aya buguahan, jeruk, anggur, apel aya. Makanan nu asin, nu amis, nu lada aya. Seblak meureun ayeuna mah nya. Aya bubur amis, bubur asin, sampeu, wui, aya pokona mah. Ketika Syekh Sabit ningali ahli kubur garelis karasep barodas sareungit aya saurang ahli kubur batur-batur makasep geulis seungit bajuna bodas ieu mah bajuna butut wajahna hideung bari teu mawa dadahareun sedih Bu nya sedih Bu ditaros ku Syekh Sabit ari anjeun kunaon batur-batur tingali baroda sareungit karasep garulis bari loba dahareuna kan urang ge di dunia sok kitu bunya dahareun loba awak sehat rekening pinu gitu kan nya salaki bageur budak bageur mulus rayu berkah salamet nya ah nikmat teu dikubur ge leuwih-leuwih nikmat Bu dipasian fasilitas sapertoskeun kitu ari anjeunna mah bajuna awon wajahna rumeut tegatuk mamun salit-alit acan sedih sorangan di juru nyempot we di juru bahkan dina kisah lain mah Bu aya ahli kubur teu pede cicing dihareup peda boehna butut baheula teh cenah pas dikuburna teh make boehna teh nu butut matak Bu lamun naon mungkus mayit nu alus kita jadi pang sedihna di alam barja teh da boehna Bu abdi mah izin bajuna goreng sok kitu kan di dunia ge urangnya. Aina kaimpikeun ku salakina, ceuk salakina teh sahanya nu kira-kira ayeuna bakal maot. Kelem aya luat bejaannya. Erek naon kitu? Erek nitip boeh jang pamajikan kuring. Erek ceodean. Aya kabeneran eta lembur teh jalmi anu maot. Langsung boehna teh di sigireun kuburanna. Itu disimpan di ruang, pek teh kaimpenkeun erama pamajikanana teh boehna alus. Oh ternyata di ceodean. Di jero kubur ge aya COD Bu. Bayang di tempat. Matak cing nyaah ka ahli kubur Bu. Cing nyaah ka ahli kubur. Bakal tepi pahala urang bakal tepi.
itu ya kisah nyata di kitab Irsyadul Ibad. Ku Syekh Sabit Albanani ditaros puguh cina kuring teh hiji pamuda anu mana kuring teh boga keluarga ama boga ngan keluarga kuring eueuh nu ingeteun eueuh nu mangmacakeun Fatihah sugan aya keluarga kuring nyodakokeun artos 2000 weh bari nu geus gecet gini gambarna teh geus katingali ieu pahala najang kuring teh aya. Atana ti keluarga kuring numang macakeun tahlil ka 7na ka 40na ka 100na teu aya. Maka kuring di jero kubur ieu jalma pang sangsara-sangsarana, jalma pang miskin-miskinna, jalma pang hina-hinana sabab keluarga kuring eueuh nu ingeteun, eueuh nu daekeun mang macakeun tahlil Fatihah, eueuh anu nyodakohan pahalana jang kuring. Akhirna kuring teh sedih di alam barzakh. Wah tapi sok sanaos kitu kuring teh sada acan maot teh boga artos 10 dinar dina pesak baju kuring. Pang nanyakeun ka keluarga kuring, tuluy ku anjeun canak wahai Syekh Albanani, tuluy ku anjeun ayeuna sodakohkeun ka masjid ka pasantren ka pakir miskin ka yatim piatu. Gugah Syekh Sabit Bu, langsung milarian keluargana ditaros ka keluargana teh aya cenah acukna ngagantung. Abdi teh katitipan ku keluarga anjeun bahwa anjeunna teh gaduh artos 10 dinar dina acukna teh. Coba dikodok pas dikodok teh tarasbu aya artos 10 naon? Dinar. Cek nu jadi keluargana kuahna sakitu aya amanah. Mangga canak ku anjeun wahai Syekh ngan ku anjeun tasorokeun bade di ka masjidkeun mangga, bade di ka komka pasantrenkeun mangga, bade di ka fakir miskinkeun mangga, ka yatimkeun mangga. Pokona mah ieu sodakohkeun artos. Dicanakku Syekh Sabit eta artos 10 dinar ku Syekh Sabit disodakohkeun ka yatim piatu, ka fakir miskin, ka masjid, ka madrasah. Pahalana diniatan ku Syekh Sabit bari ngaoskeun Fatihah jang eta pameget. Dina hiji waktos malam Jumat ni Syekh Sabit jaroh deui dina jaroh anjeunna munajat nuju biridan nuju babacaan kabobohan deui dina bobona ngimpen anu tadina pamegetna wajahna hideung acukna awon teu nyandak hidangan ayeuna mah bu wajahna bodas kasep tuluy acukna ge sae bahkan dipayuna ge hidangan sagala aya. Ditaros ku naon anjeun ayeuna mah beda jeung batur nuhun ku kasayan anjeun ku sodakoh artos 10 dinar pahalana jang kuring Allah ngangkat harkat darajat kuring Allah ngaleungitkeun siksa ti kuring ku barokah artos anu disodakohkeun bari dibacakeun Fatihah pahalana jang kuring matak bakal tepi bu Fatihah urang kakaruhun teh buktina teu balik deui da biasana anu teu tepi masuk balik deui. Deui salah alamat mah nya, lamun CODG. Leres teu? Tapi sok urang ngiriman Fatihah bakal balik deui. Bisi teu percanten, sok maot ayeuna. Kayak ku simkuring di hadorohan. Nya, lamun teu aya nya nge-WA, nya atawa nelepon. Teu aya cenah teu tepi. Bakal tepi. Mata tong lebar. Nya, tong ayeuna urang ngarasakeun lebar lamun jang inung bapa terutamana. Ngaluarkeun duit pahalana jang inung bapa tong ngarasa lebar. Ari kudu dibejakeun mah baheula inung bapa urang belaan nganyuk ngahutang ngabiayaan nganapakahan urang ari urang teu wani nganyuk ngahutang jang kolot kacida durhakana jadi anak sapertoskeun kitu kahartosan teu tong lebar jang jadi kolot mah tong lebar da urang ge baheula diurus kudu jadi kolot belaan nganyuk ngahutang belaan capek kuli capek niangan nafkah jang ngabelaan nu jadi anak bahkan terkadang kolot mah sok ngabohong leres teu. Mak, urang tuang yuk. Ah, moal mama moal tuang warareken nih. Padahal man ningali nu jadi anak bisi teu naon teu waregeun. Sangunangan saukur sakitu kituna. Itu kanya ah nu jadi kolot. Tapi kunaon urang sok lebarnya mereka kolot teh. Ari kolot teu pernah lebareun mereka urang. Kan jadi anak leres teu. Tapi anak sok lebar mereka nu jadi saha? Kolot. Matak aya fungsi jeung tujuan usahakeun pikeun anu geus gaduh keluargana maot rek imburama rek salaki urang rek dulur urang sahwai usahakeun lamun geus aya tepung taun kudu ngayakeun haolan ari malam Jumat biasa malam ayeuna tiap unggi maca Fatihah biasa eta sakedahna tapi kudu aya nu diistimewakeun maka tidinya urang kudu aya ngayakeun naon haolan haolan teu kudu ageung-ageung jeung paribahasanana mah yang penting urang ngariung ngadoakeun ngan ngaekspresikeun bahwa ieu teh urang teh resmi
atuh piraku tenumpang-numpang acan malares henteu mampu merentung penumpang banyak. Heuda koneng ayahnya di sawah. Heuh sawah saha we. Leres teu? Beas meureun nagara, duh daeuh mariskin di dieu teh eueuh baleungar. Aya di mana nu teu gaduh beas teh di dieu? Rata-rata gaduh leres teu? Heuh baleungar. Da jalma anu miskin fakir mah di imah teh eueuh beas-beas acan ieu teh. Penghasilan teu aya, beas teu boga, imah reyon eta miskin. Imah-imah alus beas aya. Kitu nya. Penghasilan geus bisa aya tanaga sehat keneh. Heuh urang teh baleungar bu, tong aku miskin. Leres teu? Tong aku teboga sabab sugesti urang mampu jeung bisa Allah bakal nakdirkeun eta. Allah kumaha sangkaan nu jadi hambana? Lamun sangkaan urang mampu jeung bisa, lamun sangkaan urang cager bakal cager, lamun sangkaan urang mampu bakal mampu, lamun sangkaan urang bisa bakal bisa, lamun sangkaan urang beungar bakal beungar, Bu. Da kulantaran urang mah keok memeh dipacok. Atuh ti manaeun? Teh teh ngalemahkeun takdir Allah. Atuh ku Allah teh akhirna teu dimampuhkeun we. Contoh kieu. Bu, hoyong teu umroh? Iya. Gaduh artosna teu? Iya. Tuh. Ngabohong eta teh. Artos mah gaduh ngan teu cekap jang naon? Umroh. Jiga kieu. Ibu katalar teu Al-Qur'an? Iya. Bohong. Eta patih Al-Qur'an. Ngan teu katalar 30 juz gitu langsung aya ngabohongan akhirna Allah teh nakdirkeun eta matak bahasa ge kudu apik Bu. Abdi teh katalar surat Al-Ikhlas, surat Talak dinas ayat kursi gitu kan, Yasin rada poho seutik gitu nya, ngan teu 30 juz paling ge urang mah juz 30 atanapi nu resep mah juz Al-Fukat. Nah kantos teh paling kusadayana, maka ku anasa kitu sok amal naon wae urang ngaji ngalengkah ka tempat ilmu sajabi tina dihampura dosa urang niatan Gusti abdi rumasa kan jadi indung bapak baheula teu bisa ngabungahkeun bahkan ayat engan nyerikeun pahala ngaji abdi jang ibu rama abdi tanpa mengurangan pahala jang urang Bu. Dari pahala mah moal matak dicopot jadi ngurangan moal justru nambahan komo jang indung bapak. Maka dua poin anu kudu kurang diperhatikeun, hiji urang tercing tertanam dina mana urang bahwa urang teh cinta ka baginda Rasul. Kadua, cing tertanam dina mana urang bahwa urang teh kudu jadi anak anu saleh tur salehah, tegasna cinta kan jadi ibu rama urang. Sabab nasab ti bapa, nasib ditangtukeun ti inung. Alus gorengna hiji anu jadi anak, kumaha alus gorengna kan jadi inung. Walaupun nasab mah bin masuk ka bapa laras teu, tapi tetap katangtuan kahirupan bagia jeung cilakana jelema kumaha berbakti kanu jadi inung bapakna, terutama kanu jadi inung. Tak ngaran-ngaran istri tos boga anak geus jadi ibu doana leuwih seukeut sabenerna mah. Itunya salaki anu bangor mengkhianati seorang istrina komo pamajikan geus boga anak itu biasana salaki cilaka. Itu naon sababna? Sabab awewe leuwih seukeut, bahkan awewe mah bisa disebutkeun ahli sejarah. Nah, maka disebutkeun ahli sejarah, lamun ibu-ibu pasea tahun 2024 ayeuna, ibu-ibu bisa ngungkit baheula tahun 80. Akang teh pernah anu jadi diobrolkeun deui. Masalah nu geus leres teu. Padahal salakina mah geus naon? Geus pohon. Berarti benar ibu-ibu awewe mah ahli naon? Nu geus oge sok diomongkeun deui lamun pasea. Lak simkuring mah mung pasea jeung pamajikan teh. Kajeun teh nginum obat tidur. Sok diomongkeun deui nu sanaon teh. Nu geus teh. Itu. Artos teh Bu. Sok diungkit deui urang mah panyakit urang mah. Ai pagawean urang hayang dipelong ku salaki. Ai urangna lain pelongeun. Heuh kan urangna taradaek dangdan. Nya carana urang dipoto selfie kirimkeun kana nomor salaki. Eta kusalaki sok di zoom Bu, ditingali. Oh iya jarawatna, oh kulitna, pipina teh jarawatan. Ke salakina nu bageur mah bakal kieu. Ah urang pesel datang ayeuna ka mana? Ka toko make up. Ningali buukna oh loba kutuan di kantong beang. Ke urang ka salon. Eh salaki nu bageur mah kitu Bu. Ibu sok pernah diajak ka salon teh kusalaki? Tara. Karunya nya. Karunya engeun ah. Ah, atuh ka salon kitu nya, meuli make up, pamajikan baeut, ngambak wae, teng baeut wae geulis, kitu nya cantik, enjing urang ka toko emas. Kitu simkuring
datang ke toko emas, dipoto hungkul balik deui. Itu. Ya. Bu bakal bager mua ka salaki lamun sapoe dibere 10 juta. Tembae salaki teu balike asa balikna mawa naon? Oh. Urang mah da duit teu kali. Tapi eta teh normal, Bu. Istri hayang duit teh normal. Da emang sakuduna. Istri mah nya kudu boga dekal duit wae. Lamun pamajikan geus taranya ka duit geus tadi bareku salaki, hancur bu rumah tangga teh. Leres. Nya, leres. Matak pamajikan mah geus sih barenya ka naon? Barenya ka duit, barenya ka leung bu, pake mah kurang. Matak lamun hayang awet ngora, hayang bungah wae di rumah tangga, anger kudu loba duit di mana teh. Memang duit teh jadi jaminan cenah bahagia, tapi bisa bahagia teh ku baga naon? Matak cing loba duit, cing baleunghar. Nya, doakeun di sim kuring oge cing leuwih beunghar. Geus beunghar mah dipaparin ibu sok hayang sabaraha. Kitu nya. Hayang sabaraha ngobrol keneh hungkul. Aya nu teu boga duit teu? Ayeuna. Aya henteu? Aya. Heuh, urang ceurik babarengan we. Sarua teu boga duit. Sekap lah punya terus tabun tilu engke terus ngadoa terus hadoroh urang baca Al-Fatihah teu engge bakal arwi kusim kuring bade dipaparin heula itunya dimapai ngabagi ka ditu jadi aman tengkeng parebut nya sim kuring bade dibagi ngan pilih itu ibunya aya Quran aya kerudung lamun milih Quran teu kenging kerudung kitu teulah antara Quran jeung kerudung milih mana eta mah mangga abdi mah seueur Quran di bumi wae milih kerudung. Ayah jami sur 55 itu jam. Tak itu kira. Jadi kada pilih we salah sahijinya punya. Yos nya cing ikhlas we dari mana punya? Abdi geus masian ikhlas gitu. Kadua na kaping 6 Oktober insyaallah di dia bade ngayakeun muludan. Hadir Bu usahakeun. Nya insyaallah nu ngaosna ti Sumedang. Nya sareng sadayana para guru anu sok ngawurukan di dieu nya kaeji panginten guru-guru ngaraos tuluy ka ti Sumedang nya aya istilah naon namina teh uyut anjuang beureum ah insyaallah bakal rame lah bu mah pokona mah ibu mah hadir we lah keur susah keur sedih hadir we ka dieu insyaallah bakal barungah nya insyaallah bakal bungah dahdir ka dieu nya nyuhunkeun bantosanana hadir ka ieu tempat kaping 6 Oktober malam Senin. Ah cenah abdi gaduh hartos lebih sakumaha tadi diterangkeun, abdi mah gaduh beas candak beas ka dieu. Abdi gaduh cau bade melakeula candak ka dieu. Itu. Anteu nyuhunkeun ieu mah ngemutan, dalih ka musim kuring kanggo ibu-ibu keneh. Tapi di niatan abdi masihan cau beas jang ibu rama abdi. Abdi hayang syafaat Rasul, niatan gitu. Lain keur singkuring, singkuring mah seueur cau di ditu, sok tara kadahar bu. Komo ayeuna bulan mulud, sok dibagikeun di ka santri, dahareun mah. Singkuring teu aya, komo singkuring. Kanggo ibu-ibu keneh, datang ka dieu, geus datang ka dieu, diriung ku sarea, dalahar ku sarea kitu. Jadi ketuk tukeur. Urang mah biasna maneh mah cau ketukeuran, jadi ngadahar beas jeung naon? Jeung cau. Punten singkuring lain nyuhunkeun imam bilih bade ngan piraku teu bade gitu. Piraku teu hoyong ngagungkeun Rasul. Piraku teu hoyong nyeun kahadean kana jadi inung bapa sakumaha tadi terangkeun. Bisi inung bapa dikubur urang di kuburna teh atawa salaki urang di kuburna teh sangsara gara-gara urang poho teu nyeun pahala. Pahalana jang inung bapa. Hartos teu matak nu boga perusahaan ayeuna di sawah. Boga perusahaan sawah teh Bu. Tukang ngaramet misananya. Muludkeun. Nu boga arit muludkeun, nu boga beas muludkeun, nu boga cau muludkeun, nu boga opak ranginang muludkeun. Kasabab ke dina muludan bakal aya hadoh, opak ranginang tungtung, opak ranginang tungtung. Bakal aya nu kituan insyaallah. Matak kudu marawa opak ranginang nu tukang nyieun ranginang opak. Hartos muludkeun. Lain keur simkuring, simkuring mah teu hayong. Itu nya ari teh aya mah. Cimuring ge bakal mawa ti ditu. Nya naon we ke dibawa lah. Ah teu boga dahareun teu boga naon ku hadirna lagi sok patungan ngadaharna.
Nya da moal jadi pahala nu mawa dahar ge lamun teu eueuh nu ngadaharna mah kartos teu. Ieu mah bilih bade. Kitu nya mata kawatosan kaping 6 Oktober malam Senin tan sejak urang berbakti kana jadi ibu rama urang. Itu kartos teu paribu sadayana. Anak pon barang canak mah eta mah teu kengeng janten emutan, tapi saena di emutan. Kurang? Tadi niatan. Diniatan, kedah diniatan. Sing dipastikeun taufik sareng hidayah. Amin ya Allah. Insyaallah bakal aya rezekina jeung bakal baleunghar. Urang sukseskeun ieu acara. Kitunya ku urang-urang da ieu masjid teh lain nu pribadi, lain nu perorangan, nu sararea, nu orang dieu, nu orang nagrak, nu orang Pajagan, nu orang Cikobong, nu orang Salawi, nu orang Babakin Cina. Pokona mah nu orang sararea, nu orang muslimin bahkan hakikatna mah. Sanu sararea teh. Maka urang ramekeun ku sararea niatan nu kadi kahiji tadi naon? Karena Allah, karena Rasulullah, karena hoyong nyieun kahadian ka ahli kubur terutama indung bapa. Komo nungis teu boga salaki nungis mah doa hakikatna mah urang geus meunang barokah.